Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Wa qala al-ulama man arada ayyan jua min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a. Fa ammal arba'atu allati yulazimuha fa muhafazatu sholawati was sadaqatu wa qiraatul qur'ani wa kasratut tasbihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, syekhunal mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh lembaga diniyah islamiyah, sesepuh majlis taklim nu aya di ieu lingkungan. Moga-moga guru-guru urang sadayana nu hadir oge nu teu tiasa hadir sehat wal afiat, jembar manah sareng rizkina, tambih-tambih barokah ilmuna, tambih-tambih barokah umurna, oge tambih-tambih barokah turunanna. Ais pangampih papayung lembur pangresa Bapak Lurah atanapi Kades miwah Ketua MUI desa eta, mudah-mudahan ieu desa sing barokah lantaran dipimpin ku jalmi anu sieun ku Allah, pimpin ku jalmi anu atiullah wa atiur rasul, oge mimpin jalmi-jalmi masyarakat anu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Urang kabehan kempel ngariung di ieu haflah mubarakah diwadahan ku keluarga besar DKM, keluarga besar RW
RT mudah-mudahan hikmahna nyaeta hate urang beki deket utamina urang sadayana leres-leres ngupayakeun ningkatkeun keimanan jeung ketakwaan urang nggoning urang sebagai hamba anu kudu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sasarengan wengi ieu urang sareng pimpinan urang sareng guru-guru urang mudah-mudahan kalebat hate anu salamet sumping ka dieu kenging rahmat Allah mulih ti dieu kenging magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge pangersa qari'ah anu nembe maoskeun cuci Al-Qur'an mudah-mudahan janten landong hate barokahna khusus kanggo anjeunna umum kangge urang nu ngupingkeun nu ngadangukeun kalayan nyumarambah kana hate nyaangan hate mudah-mudahan eta Al-Qur'an karaos barokahna ku urang kabehan amin. Sebab ari barokahna Qur'an mah bujeng urang maoskeun nembe ngupingkeun diregepkeun insyaallah mantak ngondang rahmat Allah. Bo cangkeul cangkeul teh naon? Cangkeul berarti urang sajam wae soalnya cek ibu cangkeul kapan meureun ibu teh datang ka teh meureun jam 7 nya beres isya meureun bahkan aya utusan salat acan meureun cangkeul ya tadi cangkeul cenah nu bener mimin cangkeul kesel tunduh sing siremen buat boga rasaan meureun eta budak sanu keprak-keprok we di dinya nya anak RT eta lain. Al-Fakir Ahmad Royani Al-Bantani sumping ka ieu wewengkon nyandak niat silaturahmi nambihan wargi nambihan dulur mudah-mudahan ai kuloba dulur mah loba nu ngadoakeun leres kitu ai kuloba dulur mah loba nu ngadoakeun sebab paragi jeung paranti urang mah hiji silih hampura dua silih doakeun sakit kede hiji silih dengein henteu nyilih doakeun dua nyilih hampura kunaon urang silih doakeun sebab urang teu apal doa nu mana nu bakal tembus ka Allah leres urang teu apal doa nu mana nu bakal tembus ka Allah matak lebah dieu ulah boga hate goreng ka jalma ulah neuleuh cangkangna sebab urang teu apal kadeuleukna saeta ngacaprak buat teuing tanpa sepengetahuan urang di luar sepengetahuan urang manehna mah justru sibuk tobat leres nu kaduana urang teu apal buat teuing doa si eta nu bakal diijabah abdi yakin pakuwu palurah nu mana palurahna ieu paingan kalem beda lurah mah cicing gitu cicing apal molor pemain nama gitu aman palurah oke siap bisi palurah tundu mah urang geus san bae ayeuna atuh moal ambak ieu kalurah mah lurah nu boga wilayah tak gitu mantak urang silih doakeun urang teu apal ieu jalema nu nyengclek peuting ieu saha nu deukeut jeung Allah yakin tapi aya salah saurang anu hatena cumantel ka Allah hirupna tukang ngadeuheus ka Allah nu embung kanyahoan ku batur urang kakarak bisa salat 5 waktu ge geus agul kapan betul laras tapi mantak urang ulah suul naon ulah suudzon ulah naon bu ulah suudzon balik ta urang kudu husnudzon mantak urang teu apal tapi yakin di antara nu hadir peuting ieu aya doana anu diijabah atuh teu nyaho aing teh nyaho jelema nu mana teuing nu keur ngepluk udud jelema mah meureun teuing nya atuh teuing buat make sorban hejo teuing tah mah gambreng mah suit teman nu mana pan aya duaan makena ge kitu teuing ece tah make baju polkadot teu nyaho aing mah gitu teuing meureun teuing nu bieu nu main kasih dahlan boh eta emak-emak nyo pakuwo disawer henteu ih kuwo kahayang
cuk urang mah sawer naon emak-emak kok tukang kecerekot sumangat meh bang sumangat na eta tukang kecerekot ruhaya sabalayan bae batur mah karalem satempat cumpak empak manahan budak eta leungeun dipika bareuh jigana teh mah aing mah yakin eta latihan lain sabulan 2 bulan paku eta latihan meureun 3 bulan ge leuwih nu kitu teh yakin sabaraha tuh latihan saminggu aya tampil diberes setengah jam tapi sanajan kitu mudah-mudahan ngahaneutan suasana mantak ngadegitkeun hate masing-masing teraskeun atuh cenah naon nu kadua kunaon urang kudu silih hampura sebab urang mah manusia al insan mahalul khata wan nisyan ari jelema mah tempatna salah jeung poho lamun urang salah nya silih hampura urang poho silih ingetan matak paragi jeung paranti na tawasobil haqqi wa tawasobis sabr gitu ta'awanu 'alal birri wat taqwa silih tulungan dina jalan kasabaran jeung katakwaan keur naon tah ieu ningkatkeun kualitas peribadatan melalui pendalaman syariat Islam Ahlussunnah wal Jamaah gagah amat ieu tema kade ai tema gagah ai kalakuan Ahlussunnah wal gagabah nu mana eta unggal tahun Rajaban teu absen ai berjamaah atuh sakitu-kituna bae ieu urang unggal tahun teu pernah absen Rajaban deui datang bulan mulud atuh muludan deui barang berjamaah atuh nginu na bae wahna namahan teu nunangan nginu bae atuh di lembur aing ge sarua ieu tapi mudah-mudahan aya pitulung Allah penting ieu palurah gitu mudah-mudahan aya pitulung Allah pada KM aya jelema nu eling ingat kana akhirat ingat kana pangbalikan sebab urang kabeh ge ieu keur diuji mana alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala urang ge keur diuji kabeh ieu nu boga jabatan diuji ku jabatanana nu boga ilmu diuji ku ilmuna nu boga harta diuji ku hartana hatta walau kana ngan ukur boga udud diuji naon atuh diuji nu miskin diuji ku miskinna nu beunghar diuji ku beungharna kumaha nu beunghar diuji ku hartana naha bisa syukuran atawa kupur nu miskin naha bisa sabar atawa ingkar tah ieu urang kabeh diuji naon sebabna Allah nyiptakeun maot jeung hirup adalah satu ujian keur urang supaya naon mana saha di antara urang pangalusna amal bahasana ya konteks bahasana ahsanu amala saha di antara urang nupang alusna amal Allah teu ningali rupa anjeun Allah teu ningali bentuk anjeun Allah teu ningali kakasepan anjeun kagelisan anjeun harta anjeun tapi Allah ningali kana takwa anjeun mantak satungtung urang bisa midamel katakwaan sanajan miskin ulah coplok iman ulah coplok akhlak lamun urang geus miskin coplok akhlak beuki hajur urang hirup beuki pejet laras gitu tah kabeh oge urang dalam upaya neangan amal alus ngupayakeun supaya urang kabehan bisa mawa amal alus emut cokot benang merahna sumberna ti mana hiji cek Kanjeng Nabi inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati sesungguhnya perkara yang pertama kali dihisab tentang amal seseorang hamba nanti di hari kiamah adalah salatuhu amal hiji jalma dihisab ku Allah teh memeh nanaon nupang heulana dihitung adalah salatna jelema fa in saluhat lamun lulus alus salatna ditampi ku Allah maka ditampi sesa amal nu sanesna tapi lamun tertolak salat urang maka dipastikan amal urang nu sajen oge tertolak
Maka ini menjadi indikasi bahwa pengertiannya adalah sholat itu ibadah yang membungkus amal kita yang lain. Dengan kata lain bisa menjadi kakait atau bisa ngajadikeun wadah. Jadi amal teh adalah sholat teh amal ibadah nu jadi wadah amal nu sejen. Yuk urang dia panen pare panen ngomong cok. Hah? Iya mah contoh dusun pacek kumaha aing moal menta ieu sok suudon bae tenang lain urusan Pak Haji ngebekalan beas ka ajengan mah aya Haji Robet tuh jadi poho deui pan aing urang dia panen pare amin gitu gitu. Ih, jurik dengekeun laju pas ditingali eta parena baleuner aralus parena sanggeus dipoe teh garing diwadahan kana karung barang dibawa ka ieu mah bapa nira geuning ieu beas aing naon pare aingan sakieu nya tadi mah asa loba oh mana horeng murulukan di jalan lantaran karungna bolong karungna ruksak termasuk urang asa loba nyieun amal teh asa alus nyieun amal teh tapi geuning eueuh teu ditarima lantaran salat urangna awon salat urangna awon goreng mantak hayu urang kabehan ngalus-ngalus evaluasi ulah nepi ka urang unggal tahun sok Isra Mi'raj tapi urang teu keukeuh eueuh peduli kana ngadangdanan kualitas salat urang atuh minimal lalaki beres Isra Mi'raj teh atuh aya hasrat gairah kanggo indit ka masjid ngamakmurkeun masjid kanggo berjamaah lantaran lamun urang salat sorangan di imah mana ja eueuh gairah urang husu eueuh lata kabeh ge hayang salat di imah mah gagancangan paling suhur eta urang salat di imah 2 menit laras teh tapi berjamaah mah urang tinggal nuturkeun imam nu ditunjuk imam anu mampu tinggal nuturkeun urang insyaallah meureun urang salamet bo Pak nu salat ge nu salat teuing salamat teuing henteu komo nu ninggalkeun salat sakede nu salat ge heuh bantuan atuh geura nu salat teuing salamet teuing komo nu teu leuheung nu salat mah aya arep-arepeun heeh eta nu teu salat ngarep-ngarep naon leres yo teu kabeh nu melak pare panen ja aya jelema melak pare ku hama beak giliran panen mah eueuh ngan kabagian saeutik leres eta nu melak wae can puguh hasil komo nu teu melak aing mah loba ieu cenah di warung lain masalah aya di warung ieu mah keur ngomongkeun ikhtiar keur ngomongkeun ikhtiar keur ngomongkeun amal mantak nu salat wae teuing salamet teuing henteu komo nu wani ninggalkeun nu berjamaah heuh telat ieu ceuk mah nu berjamaah teuing ditarima teuing komo anu sorang sebab urang mau boro-boro di luar salat keur salat ge di jero salat poho ka Allah urang ulah komo di luar salat keur cacak urang keur salat kilang bara cenah cek urang dieu mah laras kita kilang bara urang keur salat aya antuk poho na urang yen urang teh keur salat mana cirina hiji urang mah salat teh sok gagancangan cirina teu sabar lamun salat teu sabar alamat salat urang ruksak mana ciri teu sabarna
Ieu babacaan urang matup ka mana ceu ki oh eta mah jiga nu ngandahareun ya. Atuh kadele ieu ku mata aing atuh ceu kanyahoan kumaha. Naon tadi teh naon? Hah? Lain ki lain. Hah? Kumaha? Heeh. Urang mah komo di luar salat keur salat ge poho yen urang keur salat nu mantak hiji pariksa apakah salat urang termasuk salat nu ruksa atawa salat urang salat anu weuteuh mana hiji salat urang aya kaasup salat teu sabar nu mana hiji dina segi bacaannya dina segi bacaan dina qauliyah rukun qauliyahna kadang-kadang urang henteu merhatikeun tesirikna eta ucapan urang bebacaan dina salat teu puguh waqaf wasolna sok we geura rasakeun ku kabehan komo lamun salat erek indit-inditan hah kakarak beres di mukena geus aya nu nyamper Eni hayu aya si Eni entin aya Iis Nong aya Nong saha nu nyamper si Lilis laju eta salat Allahu Akbar pan ngadengin nu nyamper kitu mah jadi semu naon semu rarusuh salat ge salat hayang kapan itu ngadaguan supaya teu lila teuing akhirna seput sakali eta bacaan hooh Allahu Akbar Allahu Akbar kabir walhamdulillah inna sholati wa susuki wa yamaha Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim abud Allah sublah sami Allah sublah pir Allah sublah Allah alhamdulillah ahad Allah hiji salat urang teu sabar dua salat urang teu tenang mana ciri urang teu tenang sok ninggalkeun tumanina sok ninggalkeun tumanina kadang-kadang komo jelema ongkoh berjamaah tapi eta gerakan miheulan imam kakar ke imam culangok mana geus nonggeng kieu naon nu ragrag udah mohon henteu Ustad di tadi mikiran kulama teu seueuh melengek aing mah ya cek urang mah ieu herang-herang kenapa tuh hiji bae cenah cek Haji Robet cenah di dieu mah hoi cek Haji Robet cenah di dieu mah ngaji cenah kudu ngakaharti bari rame lamun teu rame beak DKM isuk cenah dicecer sebab balik isuk mau ditanya karti henteuna rame tah henteu peuting euy kitu paku kitu urusan ngarti nomor 17 nu penting rame ngan aneh aing mah ka Haji Robet aing ngaji hayang rame jeung ngarti aing parab cai herang Bo tah jadi keur salat ge urang mah poho nu kadua teu tenang hate cirina urang mah salat hayang buru-buru beres naon sababna asa rugi ninggalkeun hanca asa rugi ninggalkeun pagawean leuheung keneh sakitu mah nu naon mah anu rugi mah manehna jelema melaan 1 liter 2 liter neangan
beas neangan duit nepi ka wani nyoplokeun salat. Lembur naon ieu ngaranna? Tanjung. Atuh ulah bari nyorongot Pak Haji. Ih, ngabejaan ku ngabejaanana. Wah ge henteu jeung aing ih. Tanjung Sari. Murah Tanjung Sari anu sayang ngajedog aing sok poho. Teu lalaki teu awewe, henteu beungar henteu miskin, taya cacah taya menak taya rakyat taya pejabat. Ih buah kasurupan tak budak henteu. Kadeling ulah sok kamalinaan kabina-bina teuing neangan dunia nepikeun ka coplok salat hanjeun ti poporesa hanjeun nepi ka kuprat kapret neangan dunia hayang nyenangkeun kulawarga hayang nyumponan nyukupan kulawarga nepi ka coplok salat. Ingat lamun rizki nu dibawa ka imah eueuh salatan maka leungit barokah. Ulah nyalahkeun sasaha lamun anak urang teuas hatena, ulah nyalahkeun pamajikan lamun pamajikan sok nembal wae ka salaki. Komo lamun pamajikan teh sok cemedut baketut baeud porongo tuluy babaung. Heeh. Lantaran naon eta ngadahar rizki anu teu barokah ge goreng komo anu haram. Halal kan teu barokah. Goreng komo anu haram. Hoyong rizki nu barokah. Hoyong rizki nu barokah. Maka hiji pastikeun setiap kolot utamana lalaki nu neangan kipayah, nu neangan napakah. Jika dagang mah ulah poho salat, jika sawah ulah poho salat, jika pasar milari rizki balik di pasar kudu salat najan paku ka kantor tuluy rapat nguruskeun rakyat lamun wani niageun salat hirup jeung jabatana madarat naon madarat teh capek gawe teu kapake naon cenah Bu capek gawe teu ka urang capek ngudag dunia disangka rek pibagjaeun horeng lengkah urang teh unggal poe lain ngadeuketan ridho Allah tapi ngadeuketan bebendon Allah lantaran urang ninggalkeun salat jongjon we ari dunia teh ye Allah mere dunia sasaha ge dibere nu muslim dibere ka mana Pak Haji Robert. Oh suka kenangan amplop dunia teh nu muslim dibere nu kafir dibere jelema nu dipika cinta ku Allah dibere dunia nu dipika bendo oge dibere dunia bahkan kafir mah leuwih tohaga deuleu geura pabrik saha nu bogana do atuh kafir ge dibere dunia tapi ingat barokah nama ngan ukur dibikeun ka jelema nu dibika cinta ku Allah nikmat dunia dibikeun kabeh oge ka makhluk rek jelema ibadah rek tara ibadah dibikeun nikmat dunia teh ngan ridho Allah nama
ukur dibikin ka jelema nu dipika cinta ku Allah. Bo Pak mantap mun urang hoyong barokah hirup, hoyong barokah hirup, barokah rizki, barokah umur, hiji ulah wani ninggalkeun salat. Salat nu dipaparinkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi adalah hiji ibadah anu nganyatakeun akhlak makhluk ka Khaliq. Lamun urang dieu embung sujud ka Allah baka berarti anjeun masalah anjeun leuwih gede tibatan iblis. Sakaya deui. Lamun anjeun embung sujud embung salat maka masalah hirup urang teh leuwih badag tibatan iblis. Iblis mah mung pangso teh embung sujud ka Adam. Ai urang dia embung sujud ka Allah meni alabatan iblis. Naudzubillah. Mantap ulah ninggalkeun salat sebab jelema nu ninggalkeun salat bakal dibere 15 rupa bencana. Sabaraha? Geus ameh tereh genep keur hirup. Hitung. Genep kitu. Sakaya deui, genep keur hirup. 3 keur sakarat. Salapan. Ngitung ti mana euceuk? Balikan deui. Genep keur hirup. 3 keur sakarat. 3 di jero kubur. 3 di poe hisab. Jadi sabaraha? 15 bencana bakal dibikeun ku Allah ka jelema nu ninggalkeun salat. Kontan di dunia genep rupa keur hirup. Anu dibikeun kontan keur hirup genep rupa. Hiji wani-wani ninggalkeun salat sok mangga ngan wayahna akibat sebabna hiji dicabut barokah umur. Leungit barokah umur teh. Sedengkeun umur urang teh adalah fakullu nafsin min anfasika jauharun. Setiap napas nu aya dina hirup urang, dina awak urang, dina diri urang adalah sesuatu nu leuwih berharga daripada permata. Samiskin-miskina urang Pak, garaduh permata? Garaduh intan? Henteu. Tapi ulah salempang, ulah hariwang, ulah putus asa, urang boga perkara nu leuwih mahal tibatan intan permata. Mana eta renghap urang, napas urang. Dengan napas inilah kita bisa merajut asa, meraih mimpi, membangun masa depan dan kenikmatan yang abadi. Dengan jalan apa? Takwa kepada Allah. Sok gerak andai kata aya jelema salat jeung teu salat, hirupna sarua hirupna nya, hirupna sarua, cicingna sarua pada di dunia. Nu ngabedakeun si ieu mah salat, si itu mah henteu, rugi tah henteu. Dua nana bakal marawat, rugi tah henteu. Dua nana bakal narima mendakan balasan masing-masing, rugi tah henteu. Kawas kieu pada ka pasar dua nana, pada daratang ka pasar, nepi ka pasar, pada marawa duit. Nu hiji mah dibalanjakeun sesuai kebutuhan, nu hiji mah dibalanjakeun sesuai kahayang. Datang ka imah nu sesuai kebutuhan mah nya manfaat ke rumah tanggana, nu sesuai kahayang mah eueuh saeutik manfaatna, gede madaratna. Inilah gambaran jelema hirup ninggalkeun salat. Teu barokah umur teh, kolot umurna mah tapi bubudakeun. Ari ngariung tahlil beuki ai berjamaah henteu. Aya nu kitu. Bedil. Ai kanu jauh nepi suku teh. Kaluar kota nepi ai ka masjid ngadak-ngadak setruk. Aya. Berarti urang teu barokah eta hirup kitu. Teu barokah, Pak. Teu barokah eta teh. Kade panggoreng-gorengna lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alabatan imam.
Orang cerdas dia akan pergi ke masjid dengan berjalan atau dengan menaiki kendaraan. Orang cerdas dia akan pergi ke masjid selagi hidup, bukan menunggu mati baru ke masjid. Orang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru ke masjid. Nah, sebab masjid lain markas aki-aki. Allah mik cinta aki-aki nu dawam ka masjid. Cinta Allah teh ningali aki-aki istiqomah indit ka masjid. Tapi Allah leuwih cinta ningali pamuda anu hirupna cumantel ka masjid. Saking cintana Allah eta pamuda anu cumantel ka masjid, daek ka masjid geus metere ka harti. Pamuda nu daek istiqomah ka masjid bakal menang iuh-iuh dina poenan eueuh deui pitulung kecuali pitulung Allah. Saking cintana Allah. Allah benci kepada pemuda yang maksiat, tapi Allah lebih benci kepada orang tua yang maksiat. Kolot-kolot terdekat sholat. Aneh. Tarik kolot bojong kaso ka pasar mawarancatan, beki kolot eta beki ngaco, embung sholat. Na'udzubillah. Maka akibatnya gen sholat leungit barokah umur, ongko hirup di dunia tapi direken paeh. Lamun jelema teu sholat leungit barokah umur, maka ongko hirup di dunia boga kesempatan keur nyalametkeun akhiratna, tapi si eta mah dimonyah-monyah disia-siakeun, kalah kaninggalkeun sholat. Atuh antukna eueuh arep-arepeun, eueuh harapan, eueuh dagoaneun kitu maksudna. Sebab lebeng leheung nu sholat aya arep-arepeun, aya dagoaneun. Nu matak yuk urang kabehan sing waspada. Da urang teu terang sholat nu mana nu bakal ditampi. Nu kadua akibat tinggalkeun sholat dicabut cahaya tina raraina. Cahaya naon? Cahaya kamuliaan. Sehingga jelema ninggalkeun sholat Allah bakal nyabut kamuliaan tina wajahna. Antukna boro-boro batur anak sorangan teu ngahargaan ka kolot. Lain batur pamajikan ge teu ngajenan ka salaki. Ih, nyi ka mana salaki maneh? Tuh di jero aya kitu, tuh keur latihan paeh. Pedah naon? Salaki keur molor. Eueuh leungit ajen. Padahal nu nganapkahan teh salakina. Nu neangan beas teh salakina. Tapi aneh teu ngajenan ka salaki. Naon sababna? Sok wani ninggalkeun salat. Tipe poroseh manehna neangan duit, kesang badag, kesang alus, bahkan kadang-kadang eta mena wani ngaguda gade ngajual belikeun harta banda nu aya di imah demi nyumponan pangabutuh keluarga. Motor gadean, mobil cicilan, kermelaan anak pamajikan, berang kapanasan, peting kahujanan, nepikeun ka awak pinuh hapuran, hirup pararu sing diudag gelising nepi ka gering, laja-laja ubaran laja-laja. Oh, maker naon? Marud laja dicampur jeung minyak tanah genaon bapak sia hapur. Oh, sanajan hapur besi morolok ku laja mah. Oh, ngan wayahna sama peuting gegetrek bae. Luut leet kesang urang, capek hate capek awak. Lamun eueuh salatan चलते हुआ वो raja home behli behli, ngerti henteu? Capek-capek gawe bari kurang sare, capek-capek hate bari kurang sare, capek-capek gawe bari teu kapake
gara-gara hirup ninggalkeun capek gawe teka pake naon ya tunggu selajah mau beres naon teteh boga hapur jika nu diapalkeun isu aing dengan lajak cenah kebenaran aing nu katilu jelema ningakeun salat teh dicabut barokah rizki nu tadi jig bapak kumpulkeun harta banda bari ningakeun salat gitu loba ngumpul harta nama ngumpul banda nama bakal hirup loba tabungan boga beas teu hariwang tapi ingat moal manggih ketenangan hirup moal manggih kajembaran hirup istuning jelema nu ningakeun salat rupak dunia sakieu legana sempit karasana pusing naon sumber kapusingna teu kapanggih rudet eueuh sumber karudetna sehingga masalah ieu can beres datang deui masalah nu sejen tuluy manehna berangan-angan tulul amal kadituna sugan ku ieu akhirna neangan solusi ku perkara anu nambahan masalah menyelesaikan masalah dengan menambah masalah disangka erek bunga horeng teh leuwih susah disangka rek beres horeng teh beuki rajet hi sugan cenah atuh nambahan deui modal mah sugan hasil kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emok. Kalau tidak mampu melunasi kami akan ngukur kebon. Alah boro-boro nambahannya kalaka beak yang segala gures mentak lamun urang hoyong barokah sing aya salatan gitu kabina-bina teuing atuh mang dagang tani ngantor nepi ka wani ngucukeun salat nya anjeun ninggalkeun salat dunia anjeun moal ngelegaan rizki anjeun moal nambahan sesuatu yang Allah takar dan menjadi milikmu dia akan sampai ke tanganmu dan sesuatu yang Allah tetapkan tidak akan menjadi milikmu walaupun sudah di depan mata tidak akan pernah menjadi milikmu. Lalu alasan apa kita meninggalkan sholat dan alasan apa yang membuat kita sholat terburu-buru? Gara-gara rizkina teu barokah dibawa ka imah didahar ku anak hese diatur gara-gara dituang ku pamajikan ngenuang rizki teu barokah di imah dung beret bae di imah eueuh katengtreman eueuh kanyamanan na'udzubillahi min dzalik sehingga kutu barokah mah eueuh hasrat hayang ngadangdanan iman hayang ngaronjatkeun katakwaan eueuh lantaran naon da teu aya barokah eueuh ketenangan hirup embung we kana kataatana berat gitu. Kaopat akibat ninggalkeun salat dicabut barokah doa naon Bu dicabut barokah aing mah aneh sehingga gara-gara ibu ngadoa jika tapakan timbulna putus asa nyalahkeun we takdir akhirna nempok dunia batur aneh aing masih eta ka masjid tilo salat tilo kadilu komo jumatan can pernah ieu eta tapi si eta hirupna asa ku ngeunah amat ya tah mimiti tah Bu Pak gara-gara ninggalkeun salat dicabut barokah doa pek ibu bapak ngadoa nu hebat bahkan minta cai ka kiai nu dianggap naon boga karomah boga maunah pek penta caina penta ciduhna lamun ibuna sorangan ninggalkeun salat percuma
Aya maunah matasih aya anakna pokoknya mah pakuwu beres acara abdi jajakeun deui nepi ka jembatan aing sing dihadang ku anak maunah. Urang ngadoa teh tapakan Bu sehingga hirup urang teh naon hirup urang teh stagnan jalan di tempat kaluhur eueuh sirungan kahandap eueuh akaran naon sih leungit barokah gitu berkutat jeung kapusing nu aya dina awak urang karudet nu aya dina hirup urang tungtungna neangan we kambing hitam mimiti nyalahkeun we batur tah. Ingat kawan, bagaimana kita akan bahagia kalau sholat saja tidak. Bukan masalah kita yang berat, sholat kita yang telat. Allah telah berikan semuanya, tapi sujudmu masih semaunya. Allah taburkan nikmat beribu-ribu, tapi sujudmu masih terburu-buru. Kita tahu nasib kita bergantung dari amal yang kita lakukan, yaitu sholat. Maka seriuslah dalam sholat. Ingat, sholat itu penting, bukan yang penting sholat. Sholat itu bukan yang penting. Lamun yang penting sholat, urang ukur nyuparkeun kewajiban. Sehingga menganggap kewajiban itu adalah beban. Hoream saindang-indangna kana sholat teh hoream. Hoream gitu. Leres teh. Tapi lamun yang sholat itu penting, tunduh kumaha, capek kumaha ge, sholat bakal diestukeun. Insya Allah. Setiap jalma sholat hakikatna keur ngadoa ka Allah. Tapi setiap jalma ngadoa cantang tuh eta teh kaasup sholat. Tuh. Boh. Setiap jalma sholat eta teh keur ngadoa hakikatna. Gini, sakur kiih pasti hitut. Sok geura teh kiih, wer kiih. Da pasti anu nuturkeun, brot hitut. Teu sakur hitut milu kiih pan. Atuh heuh. Haji Robet kiih. Wer kiih. Kadenge ku anakna, si bapa mah jorok cenah. Ongkoh kiih tapi hitut. Untung sok ngaji Haji Robet. Nah, kumaha Haji Robet? Sia mati nyahuan. Ari kiih hujan hitut guludug. Atuh kiih teu naon teh itu mah kos hujan eueuh guludug. Tarali lah hujan teh moal anggeus. Gitu. Maka kullu sukroin kacangun. Ari saban-saban sukro eta make kacang. Hok geura pocelan sukro aya naonan? Aya kacangan yang celek di jero. Walaisa kulu kacangin sukroan jeung henteu ai saban-saban kacang aya dina sukro. Rampeyek oge aya kacangan lain sukro. Martabak oge aya kacangan lain sukro. Ibu oge aya kacangan lain naon daek teteh disarokeun jeung sukro. Atuh nya mata kade awewe anu kaibunan tah sisi jalan kade leuheung ieu mas tah handapun tenda amanya kahalangan tenda moal kaibunan moal katiisan lamun awewe cicing dinu tiis itu akan sangat mempaurkan bisi lilai lama kacang ece jadi toge. Anapun lalaki masalah manehna cicing kahujanan moal lalaki mah paling banter lalaki kahujanan katiisan endogna cing calang. Aman iya amannya. Geus pokona mah intina ulah ninggalkeun sok. 5 amal soleh urang moal ditarima nu tadi hadisna inna awwala ma yuhasabu bihil abdu geus eta genap terakhir moal menang bagian
jalma nu didoakeun ku jalma soleh. Urang mah di dieu keur naon? Keur caricing, keur dariuk. Tapi pan di Mekah mah ayeuna teh nu ngadoa ribuan umat, ribuan jalma. Di Madinah loba jalma keur munajat, beres duha, beres maca Quran, bahkan beres tawaf, Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat. Betul? Sepanjang sepanjang teh naon atuh bahasa Sundana? Satungtung urang dieu, saya, Anda, kita semua tidak meninggalkan sholat, maka akan termasuk orang yang didoakan oleh orang-orang soleh. Wanci jenari urang dia mah malolor. Jenari kena teh malolor, ditempo bapakna, ditempo pamajikan anak, ditempo anakna, dilongok mitoha di kamar tukang sarua ngerek, heueuh maklum geus kolot eueuh hentuan apem. Satungtung teu ninggalkeun salat sanajan molor jelemana milu kadoakeun ku jalma soleh. Tuh, mantak syaratna ulah ninggalkeun salat. Beres tak genep keur hirup, ingat keneh kira-kira henteu. Tuh cek aing dah heueuh ti tadi ge. Hiji eueuh. 2 ngelun. 3 nyungsep. Ayo aing ngaji geura catet. Ulah jajagoana di rumah salenggotan mawa buku jeung pulpen. Enah. Si Wati kadinya sarua tah. Aya si Wati aya. Mana si Iwat mana Wat? Oh, heeh. Catet hiji dicabut barokah barokah naon? Bejakeun ka salaki. Pak ka dieu naon? Ih, dieu. Yo, mere beja naon? Horeng teh heueuh meureun hirup urang teh sumpek kieu we ripuh wae. Ripuh teh sebab urang heueuh unggal poe di naon? Dibungkus ku kasusah, ku karudat, ku kapusing. Buah-buah urang teh heueuh lila teuing ninggalkeun. Hayu urang salat. Teu, pimpin bejakeun. Mangga abah yang dipimpin ku ayah, ku ayah. Pimpin ku apa mangga, ku abah mangga, salaki pangharupna sok ajak peuting ieu da ajaran buktikeun salaki pangharupna teteh pang tukangna salat 2 rakaat sok tahajud bareng di dinya. Beres salat maca Quran duanana, beres maca Quran ngadoa salaki aminkeun ku ece, tuluy silih gabruk silih hampura pasti cek hate ece. Begitu sasalaman silih gabruk jeung salaki aya haneut dina hate teh karasa, nyimbutan hate teh haneut pasti aya kabagjaan anu teu kaharti bijilna ti mana. Lantaran naon? Katenangan jeung kabagjaan hirup bakal karasa wungkul ku jalma-jalma anu taat ka Allah. Karasa dina hate ece, taat jeung salaki bebarengan pasti neulebeungeut salaki teh kaya-kayane langka. Cicing gerak. Wong bagus rupa ayu kaya sat Arjuna ho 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 cuma suami kula. Oh cek salaki hampura nyanyi jungjunan lato sing jadi idaman. Barang arek moal sok di tukang miluan mending milu mending setruk. Milu engke euceut bisa sare gara-gara teu milu. Ceuk euceut aing hanjakal teu milu. Jadi ngagundreng we sababeuting teu bisa milu. So siap. Jungjunan sing jadi idaman demi langit dan bintang kulo moh pisahan. Jungjunan da embung papisah lagi jeung salaki model kitu mah lantaran geus karasa katenanganana, geus kanya karasa kanya kaheman kanyaahna. Heueuh salaki urang teh lain jelema kas
Heeh, salaki urang teh henteu gagah kawas salaki bat. Tapi karasa kanyaahna. Buktina kakarak cager gering geus angkat deui digawe. Betul? Kakarak ge cager manehna nyeri kiih. Geus ini teh ka sawah, heeh. Eta salaki urang kamari mangarengkol dada nyeri hun. Hi, geus cager mah huntu. Ini deui gawe ka mana, Pak? Gawe ye. Pas tetangga rek ngalongok, tetangga rek ngalongok. Ih, kemana si AA? Atuh gawe. Ih, gitu. Atuh gawe si cager, alhamdulillah. Gawe di mana? Atuh alhamdulillah pun raka mah. Caroge mah gawe teh di PLN. Alhamdulillah kemarin kesetrum. Karasa kanya anak salaki mantak ece nyaah kasalaki nyaah. Ingetan Pak, sehebat apapun, secapek sesibuk apapun mencari nafkah, jangan tinggalkan sholat. Beres genep keur hirup beres. Emut keneh. Angger napa kebonya. Pasti dah Pak. Pasti Pak Kuwu gerak-gerak ke isu gerak tanggap. Naon cenah peuting pokona mah kitu we geus. Kitu pasti. Sing bebeunangan, ngaji teh sing bebeunangan, sing aya bawaeun. Aya bawaeun balik, matak pulang di dieu teh ulah lengoh, bawaan nanan los bila perlu sendal batur bawaan. Ece masih aing mah. Dicabut barokah umur, dicabut cahaya tina raraina, cahaya kemuliaan, dicabut barokah rizki, dicabut barokah doa, ditolak amal solehna, moal kaasup jalma nu didoakeun ku jalma eta genep keur hirup. Bencana ka jalma nu wani ninggalkeun salat. Tilu keur sakarat, tilu keur saha nu moal maot. Ayo. Nu salat maot. Nu teu salat ge modar. Betul? Sehebat apapun kita, rencana kita, sehebat apapun rencana kita dalam menyusun masa depan, ingat, siapa tahu mati datang tiba-tiba. Mata ilah gambaran kunaon Allah ngabahasakeun alladzi khalaqal mauta wal hayata. Cek urang nu bodoh, kunaon lain wal hayata wal mauta. Alladzi khalaqal hayata wal mauta. Ieu mah alladzi khalaqal mauta wal hayata. Itu karena sehebat apapun rencana kita, harapan kita, kabeh jelema nu hirup, makhluk nu hirup kabeh pasti harapan hayang panjang umur. Sehebat apapun harapan kita, doa kita, siapa tahu mati datang mendahului harapan kita. Ketika itu ruksaklah rencana kita. Yang ada hanyalah kenyataan. Kalau perbuatan amal kita bagus, maka akibat yang akan kita temui adalah lebih bagus daripada dunia dan isinya. Kalau perbuatan amal kita jelek, buruk, maka yang kita temui nanti adalah sesuatu yang lebih buruk daripada dunia dan isinya. Mata yuk nyalindung urang ke Allah. Memeh datang hiji mangsa anu megatkeun nikmat dunia. Mana? Dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakarat. Nyawa ngang sagemapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam baraja. Minta efek atuh saeutik. Mek. Menurut net ngene mek. Atuh saudara aing teh jagrug. Kade mang, lamun mau balik ngaji atau mau balik nyinden, buru-buru make eho saeutik. Sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Atuh ih haram jadah aing kot. Bergeg aing kot pegat teh koro aing atuh engke. Dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakarat.
nyawa ngang sagam apai urat beak tempo kudu pindah nyamperekeun kalam baraja geus waktu ninggalkeun lembur ngajugjug kalam kubur palurah sayang hareka naon anu dibawa imah boga sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh mela anap supasea menang tisuk-suk tidung-udung anu sok dipake adigung kana salat mabok linglung waktu jakat nage ulah bari nyorongot atuh ibadah kateler-teler nepi kanyang hulu ngalen ditengah imah ngagoler diriung ditarung gua wah lurah lagi bukan ceuli diriung ditarung guan apa Haji Robert anu sabar samangsa awak jalma leungit kekuatan taya daya taya upaya sabab dipundhut ku nu maha kawasa samangsa dicabut taya daya taya upaya lagadara datang pasaran hieu naon pasaran eta henteu wadah nu paeh naon ngaranna hah pasaran oh pan aya urang Banten mah nyebutna kurung dedes di lembur kula mah tah Haji kurung dedes karana mata kata lamun mak keur nyaliran kutu di hareup imahnya datang kurung dedes buryak lalumpatan kumaha jadi saruah henteu lagadara datang pasaran diabring-abring lain pejabat di payungan lain panganten di payungan lain panganten Pak Haji Kopral anu herang mencrang jiga batu baterai ABC sumawona Bapak Lurah asa piraku mun ka dieu teu mawa duit tong lila teuing kaburu lak-lakan aing nolol lamun apa lurah teu mawa duit nginjem heula ulah nyalakeun kula Pak Lurah tuh si itu tuh biang kerok nata tah biang kerok na eta tah mata bedil tak apa kata nuhun balurnya sarang heo pokona mah sarang tawon eta mah kudu diruqyah tah budak tah Ustad pang etakeun bila perlu lamun rek disembur rada lekoh saeutik sok ame cager nu kitu mah asana moal cukup diruqyah Pak Lurah tah mah kudu dirukmini eta mah tapi Pak Lurah ikhlasnya atuh ari ikhlas mah tambahan deui Bo sabaraha kali urang nyaksian tatangga dialanteurkeun sabaraha kali urang nyaksian dulur urang digarotong sabaraha kali urang nyaksian jalma-jalma nu pernah babarangan jeung urang dialanteurkeun kana liang bari eueuh balik deui
atuh naon aya nu nyampur deui ka imah aya eueuh sugan geus dikuburkeun lurah ulin yuk moal eueuh teu balik deui lantaran jelema sup ka jero kubur maka dia adalah seperti orang yang tenggelam dan memerlukan pertolongan. Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Saha jelema asup ka jero kubur teu mawa bekal maka seperti umpama dia mengarungi lautan samudra tanpa menggunakan perahu. Dan yang dimaksud dengan perahu adalah takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka urang kabehan pasti hoyong bagja bujeng di akhirat di dunia kene hayang bagja ngan kisi-kisina lamun urang hoyong salamat di akhirat cirina di jero kubur ge geus salamet. Lamun di jero kubur di alam barzah urang cilaka di akhirat leuwih cilaka. Lamun di jero kuburna salamet di akhirat leuwih salamet. Di dunia mah urangnya tuman tukang naon tuman tukang sagala gabret parentah Allah nak ditinggalkan larangan Allah nak kalah dilakonan sadar-sadar urang geus aya di jero kubur nah sebab urang nak abai lalai poho kana purwadaksi poho kana kewajiban gitu. Na'udzubillah. Mata saur ulama dina kitab Tanbihul Ghafilin nyaurkeun man aroda ayyan jua min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a fa ammal arba'atu allati yulazimuha fa muhafadhatus sholawati was sadaqatu wa qiraatul qur'ani wa kasratut tasbihi. Saha jelema barang siapa yang mengharapkan selamat di alam kuburnya maka wajib baginya untuk mendawamkan 4 hal dan menjauhi 4 hal. Sekali lagi, barang siapa yang mengharapkan selamat di alam kuburnya maka hendaknya ia menjaga mendawamkan ya jangan pernah meninggalkan 4 hal. 1 dawam sholat sholat kade ulah wani tinggalkan sholat geus dibejakeun tadi naonana bencanana termasuk keur sakarat nalika maot nyawa geus mapai kana ti korok nyedek dina lok bangkong kadeuleu ta balasan pitempateun urang alus ku alusna goreng ku gorengna ulah aneh lamun heuleu nu marawat molotot matana lantaran manehna teu ridho ninggalkeun dunia sebab can siap nganjang ka tempat anu bakal jadi tempat manehna isukan di akhirat. Ningalikeun ruh dicabut kaluhur teh mata teh nuturkeun lantaran naon teu siap. Nu kaduana yakin sieun sajero sieun ludeung moal ludeung lantaran maneh nyahueun nu keur dihareupeun maneh saha bebendon Allah. Bu tak nuniakeun salat ketika sakarat hiji dihinakeun ku Allah manggih lapar teu manggih tungtung dahareun tuangeun nu aya di alam dunia dipurulukeun kana bahamna lain cager kalah kaduruk ti korokna dahareun inuman panas ti korok teh asa kaduruk saking kudahagana kitu cara Allah ngahinakeun jelema nu nuniakeun salat bakal manggihan haus dahaga teu manggih tungtung leuheung urang puasa Ramadan mah panas-panas ge ti korok ganjaran eta mah ganjaran urang keur hirup di dunia tapi dina sakarat eta mah lain ganjaran eta mah adalah siksaan persekot ti Allah yeuh rasakeun boongan maneh harita ninggalkeun salat wani sakitu koin dibere cager dibere jag-jag tapi maneh alamatna lumpuh wani ninggalkeun salat matak ayeuna karasana mana ti korokna kaduruk kurasa haus teu manggih tungtung andai kata lautan nu aya di dunia dikocorkeun kana bahamna lain cager kalah kabeuki kaduruk ti korokna kitu balasan jalma nu niageun salat Ramadan mah urang Ramadan halab-hab ge atuh eta mah ganjaran Pak insyaallah mudah-mudahan panjang umur urang pendak jeung Ramadan kabeh bakal ngarasakeun lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucungu kemapa
kawas hormati Makkah ningali panggeroh piring kawas koeh odading jauhkanlah kami dari ninyuh sarimi jauhkanlah kami dari hitut nacai tuh batal hitut nacai mah leuheung eta mah Ramadan mah urang ganjaran ieu mah keur sakarat urang haus lapar tapi teu diganjar itu adalah siksa jalma nu ngeukeun salat terakhir mautna bi ghairi iman teu mawa iman naudzubillah barang dianterkeun kuno hirup kaliang anu ngan ukur mahisa awakeun lohor taneuh handap diganjal ku gagelu naon di dieu paloreh namina anu menang ngepel-ngepel sarua diganjal ku gagelu rap ku padung diurugan ku taneuh beureum ditaringgalkeun rek nu boga jasa rek teu boga jasa rek rakyat rek pejabat maot mah sorang bang bara dina bang barung kulit munding eta kahujanan sangasara pinuh kabingung gulang guling ngan sorang gulang guling eta gulang eueuh nu bisa nulungan eueuh nu bisa iwalti amal urang nu ku urang sok dipopohokeun anak nu dipika cinta ku urang balik pangheulana pamajikan balik pangheulana sobat balik nu baheula kungsi ngopi babarengan ngaroko tukang mentaan cing tok kasinggung dulur nusok ke urang kumaha nusok muji nusok bebeakan ke urang maut mah naringgalkeun dulur mana kehebatan anjeun mana pangkat anjeun nusok pake agul ka batur agul ku payung butut mana gelar nusok pake ku anjeun pake seserap ka batur mana eueuh nu bisa diandelkeun lianti hiji dawam sholat ditaringgalkeun urang teh Pak mata lamun urang apal seberapa cepat manusia melupakan kita tidak akan pernah mau menyenangkan hati manusia tentu kita akan sibuk menyenangkan Allah subhanahu jangankan orang lain istrimu dia akan melupakanmu menang sabulan mah cerik bae bapak aduh bijeng saha tuh Pak kos nu heueuh lewe nah da geus beres mah masa idah 100 poe leuwih ih geuning teh geus landah lendeh geus dangdan deui kamari ini bisa supaya tuh bayaran itu mah bayaran emok nah ada beres idah teh da menor deui sekali dipake ulah salah kau awewe tah ai keur boga salaki beungeut jiga marmot ai giliran jadi janda kunaon meuni herang mencrang buset dah ngapa emang nah ieu maludah tah salah kaprahna teh keur gableg salaki mah beungeut kot eta beungeut atawa bujur katel nah ai teu boga salaki mah meuni malenor kitu beungeut mah herang beungeut Korea ai cokor Afrika ya nu gitu bedil tuh man erek dangdan mah pek da teu nyarek ngan penta ridho salaki maksudna engkau berdangdan bukan untuk orang lain bukan menuai pujian orang lain apalagi menuai like dan share atau follower yang penting adalah berapa cepat suamimu ridho kepadamu
engkau peduli tentang follower, engkau mencari tentang liker, hayang di like ku batur, hayang viral ku batur, hayang ini dan sebagainya. Tapi kasagwal tapal-tapalkeun. Awewe mah teu nyaho nya palurahnya. Belum geus mandi sakali tapal-tapalkeun, mimiti make showroom pelembab. Hah? Serum. Oh. Eta make showroom. Beres make serum, make ieu foundation. Beres make foundation, make eyeliner. Beres eyeliner, make hairspray supaya henteu luntur. Terakhir finishing, halis diukir. Ai rek nanya ka awewe, kunaon? He awewe, lamun meresan halis pasti bari calangap. Oh, geura ustad dah. Oh, lurah geura, intip geura pamajikan. Mun teu kieu mah. Hendak kumaha? Non teu bisa eta teh meresan halis bari balem kieu. Kalem wae mah. Ingat Bu, ingat, sehebat apapun kalian merawat wajah, kalian tidak akan mampu menghindar dari beungeut kokoloteun. Atuh pasti norok hideung. Leuheung ayeuna loba macam palurah. Baheula mah pan kolot urang ukur ngandalkeun hiji. Rek ondangan rekaman teh make Kelly. Kelly teh ya. Heeh. Beki kandel makana beki hejo beungeut. Atuh kasorot patroma baheula macan aya listrik ieu baheula mah kasorot patroma kot buricak kot herang jeung ore sanca leuh nini entin juga milugah ganti kulit ibunya bo erek dangdan mah melaan ridho salah hoyong ibu ka surga nah hoyong asli hoyong ka surga. Idza sholatil mar'ah khamsaha. Dengein. Listen to me, okay? What I talking about? Tonight we are together. Hayu sih ngadu keder jeung aing. Bisi teh hayang bisa bahasa Inggris, nawar ka palurah. Palurah, hayang kursus bahasa Inggris. Bila perlu kulurah belikan jeung kunci-kuncina. Beres kursus engke difasilitasi kulurah. Nini teko pedak anjing. Anjing dog. Anjing lelempangan laladog. Anjing diuk nagog. Anjing cicing ngajed. Salah kita usaha balet. Oh mantap ibu-ibu. Listen to me, okay? You must try it. Sabar heula naon-naon kumaha. Lamun ibu rek dangdan cek abi ge. Pilih, ya misalkan salaki wayah datang naon yuk datang biasana wayah naon. Oh, tos asar atawa memeh asar, maka memeh salaki datang jarak sajam setengah jam kudu geus mandi. Bila perlu pakai cihaneut meh morolok tadaki kabeh. Pek dangdan ece tapi untuk suami nyenangkan suami. Ingat, jika kau perlakukan suamimu seperti raja, maka engkau akan menjadi ratu di hatinya. Iya dong, anjir, mau aya ratu singkayo. Ingat Bu, jika ibu memperlakukan suami seperti raja, maka pasangan raja adalah dan ibu akan menjadi ratu di hati suami. Kumaha mun aya salaki datang, raja salaki teh dangdan sing merenah, bisa aya tamu ka imah, bisa aya dulur ka imah. Ih. Betul. Eta pamajikan sia, aya kitu jiga gernuk. Atuh sasalaman nu ieu bau laja. Nu ieu bau moncang. Nu ieu bawang bodas. Sare jeung salaki. Ya Allah, alhamdulillah bisa sare jeung rendang. Nah, aya rek ondangan, erek ka majlis taklim, erek ka pasar sungit diparake.
kuduna salah salaki datang balik gawe balik penyabaan komo lamun salaki gawe keluar ibu kudunya ho salaki balik salaki gawe keluar teh eta teh loba tetempoan hi euceum teh nyaho unggal poe salaki nempo apem leuleumpangan hi teh nyahoan ingat bu apem di luar lebih cantik daripada dirimu belum tahu jangan sampai suamimu mencari perhatian di lu. Jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Ngajedok encok poho. Aku takut sayangmu. Aku takut rindumu. Pada orang. Cukup saja. Teh, mending cicing we teh mending cicing. Jagreg amat. Tekade, salaki datang, teteh geus saget geus siap, segala dipakai. Jangan lupa pakai pewangi biar suami betah di rumah, merasa dimuliakan. Nah, sabna teteh dangdan hanya untuk suami. Pakai dong. Bisi modal. Terakhir. Rada loba di mah. Ipan biang kerok na ieu pan. Ceutanya heueun lalaki parasea gara-gara naon? Kacang. Pengusaha bangkrut ku kacang. Teu nyaho. Matak lalaki saminggu teu make kacang. Setruk. Teu nyahoan. Tapi lamun lalaki loba teh ngadara kacang mencret. Atuh palurah maaf punten kula gagah kula di dieu mah po urang di ceramahan lurah DKM MUI di ceramahan kabeh balik bae aing ka Ciamis atuh di ceramahan ku kacang saruba Bo idza sholatil mar'ah khamsaha wa shamat syahraha wa hafidat farjaha wa ata'at zaujaha qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Di mana seorang wanita salat 5 waktu ulah kaliwat. Sekali deh, kuncina adalah batuk, minum keramik. Bila sakit berlanjut, gebugan dokter. Eta mah jiga dendam eta mah Pak. Eta mah serinya serikeun bapak eta mah lain abi eta mah. Ya geura mulai lagi kiih eta mah geura. Buah katincak meureun batur. Aing mah aneh eta bikang, seureum mah cuk urang mah seureum nya ulah. Pak tepugo-pugo. Eta bikang lamun seureum kitu lah. Neangan palampiasan. Sok geura kakak deukeut jeung pamajikan. Pak tugu-pugu. Bikang tak gitu. Bo, asal sholat 5 waktu ulah kaliwat. Puasa bulan Ramadan tong ditinggalkeun ku dilakonan mantak nu kamari can dikodoan geura kodoan ulah hantam we ngabuaso jeung nyeblak. Bisi datang manten Ramadan. Puasa Ramadan ulah naon? Ulah kaliwat. Naon sih dinya ceramah naon di dinya? Heuy. Eta asa nu keur ngacaprak di tukang saha? Maenah lain. Aing pidato itu abdato nu itu. Asal puasa Ramadan ulah kaliwat. Oge ngajaga aurat, ngajaga kehormatan. Ingat. Naon atuh ieu kana bibir aing segala rupa. Ya aing dahar encan atuh ngobrol jeung Haji Robert di ditu cai di dieu cai ieu mah Haji Robert tah kiih ka aing mah pot sarung aing morosot ti tadi
aja kampleng eueusian. Mah Haji Robert haram jadah dasarna. Matak teteh hayang ka surga mah kuncina salat 5 waktu ulah kaliwat. 2 puasa Ramadan lakonan. 3 jaga aurat, jaga kehormatan rumah tangga. Tong dibuja beja kekurangan aib rumah tangga teh. Ieu mah kalah di-upload dina status WA. Aing mah cenah budak teu beneran gablek salaki. Indung-indung kepala lindung. Aki-aki ngalah belut. Kaduhung aing kaduhung. Gablek salaki kanu burut. Pan dibaca ku sarerea barang nujulid pan di-upload kana grup RT. Oh sa RT apaleun boga salaki burut. Kumaha coba? Ulah dibuja bej. Tong dibuja beja aib rumah tangga mah. Betul. Terutama ibu karunya salaki suamimu rela berpanas-panasan mencari nafkah di dunia. Apa ibu rela suamimu kepanasan di neraka? Rela henteu? Suamimu, ayahmu rela berpanas-panasan di dunia untuk mencari nafkah. Nepi ka batuk. Anda batuk? Mata Anda kunang-kunang? Perut Anda keroncongan? Madang. Ayah kita, suami ibu rela berpanas-panasan mencari nafkah di dunia sampai terbakar kakinya. Apa ibu rela melihat suami ibu dan ayah ibu kepanasan lagi di neraka? Kalau tidak rela, tutup auratmu cantik. Tutup aurat. Ulah sok ditumang tembong. Leuheung make tiung, susu neng tet bujal nongtot. Teu sampurna eta nu kitu ngaranna tah. Syariat teh teu sampurna. Ditiung nama palurah. Ngan eta make tiung dipurintil bari bajuna nu nyetil calanana model pensil hayang katingali sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin. Eta aku mah palurah mending di lempengkeun mending di sekogeun. Iya lurah bisa ngomong teu? Pangersa aku mah mending di lempengin sekogeun. Pak, bapak teh peureum melek. Haji kumaha haji? Lempengkeun sekogeun. Ngejedog ieu urusan aing haji ieu mah. Lempengkeun? Cak sia. Make tiung na dibeungkeut. Bari bajona meret. Atuh ping-ping kawas leput hayang katingali sholatullah salamullah ala toha sholatullah ala yasin. Emang kakak ridho liang careuhna candeng wo kadeuleuh ku batur. Henteu lamun teu ridho eta tutupan bere baju nu naon anu sampurna secara syariat titah nutup penting nutup aurat teh. Nu kaopatna taat kana jadi salah. Ingat bu surgamu ada di bawah kaki suamimu. Oke, surgamu di bawah telapak kaki suamimu. Matak bisi salaki ibu nyepak ka ece. Jangan marah, itu adalah tendangan dari surga. Oh, atuh surga ge pengkor aing heuh. Haruh. Maksudna sa butut-bututna salaki ece dina akhlakna. Nya wajib pamajikan taat kalau jadi salaki. Sanajan salaki ece tepati kasep, sanajan salaki ece tepati gagah, sanajan salaki ece teu boga jabatan, sanajan salaki ibu ngan ukur cek paribasa ukur kuli. Ingat
Taatmu pada suamimu wajib, walaupun suamimu tidak berilmu, kurang ilmu, kurang harta, wajib pamajikan taat kalau jadi salaki. Ketika suamimu ridho kepadamu, maka pencapaian karir, puncak karir seorang wanita adalah ketika dia mendapatkan ridho suaminya. Sebelum wanita dihisab sholatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, maka Allah akan hadirkan suaminya, dipanggil suaminya. Wahai Fulan, bagaimana pandanganmu, pendapatmu tentang orang ini yang aku takdirkan menjadi istrimu di dunia? Apa kata suami ibu? Ya Allah, aku ridho kepadanya, aku ridho kepadanya. Maka saat itulah seorang istri yang mendapatkan ridho suami, dia bebas hisaban. Alhamdulillah. Hoyong ibu bebas hisaban, taat kasalah. Kenapa? Karena ridho ibu, ridho suamimu mengantarkanmu ke surga, sehingga namamu ditulis di 8 pintu surga. Qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Hei Romlah, Nunung, Iis, Yoyo, Entin, Edah, Desi, gerak asup ke surga cek Allah. Nah, sebab Allah ridho ka ece. Bukti nah ngaran ece ditulis di 8 pintu surga, bebas rek asup ka mana wae. Dasarna salat ulah ditinggalkeun, puasa tong kaliwat. Heuh, da naon bukan geus ngomongkeun bieu teh heula. Tutup aurat, menjaga kehormatan diri dan keluarga. Nu kaopat, taat kepada suami. Jika suamimu memerintahkan kebenaran, kebaikan, wajib taat ka salaki. Lamun nitah kana kagorengan, kesalahan, perbaiki dan nasihati suamimu dengan penuh kasih sayang. Gitu. Nyabunya? Nyabunya? Kade. Itulah pencapaian seorang wanita. Dan untuk suamimu, nasihati dia agar jangan memutuskan silaturahmi dengan ibunya, karena baginya ridho ibunya adalah jalan surganya. Sebagai istri yang salehah, nasihati suaminya masing-masing agar tetap berhubungan dengan ibunya, jangan sampai lost kontak atau jangan sampai kita lupa pada jasa orang tua. Seperti ini hidup kita hari ini adalah buah dari perjuangan orang tua kita dulu, dengan darah, keringat, air mata, bahkan kesehatan mereka hilang hanya untuk memenuhi kebutuhan kita. Setiap malam mereka kurang tidur, kurang makan demi untuk mencukupi kebutuhan kita. Mereka dahulukan perut kita agar kenyang dan mengakhirkan perut mereka tetap lapar. Mereka menunda kebutuhan mereka sehingga baju mereka terlihat lusuh. Orang tua memakai baju lusuh, mereka tidak malu asal ketika melihat anak mereka bisa memakai baju bagus. Maka setiap rumah orang tua dipastikan itu adalah rumah anaknya. Tapi ketika anak punya rumah mewah, belum tentu orang tua menjadi ratu di situ. Ketika orang tua punya harta benda, sudah pasti anak menikmati. Anak pun ikut menikmati. Tapi ketika anak hidup serba cukup berada, belum tentu ibu dan ayahmu menikmati pula. Sehingga jangan sampai orang tuamu berkunjung ke rumahmu, mereka segan masuk ke rumahmu. Kenapa? Karena mereka malu masuk ke rumahmu. Itu karena di hati mereka ada jarak, segan terhadap anaknya sendiri. Pertama, takut dianggap salah oleh anak. Kedua, takut dimarahi anak. Ketiga, takut anaknya tidak ridho ibunya tinggal di situ. Sehingga hanya untuk 3 malam mereka menginap di rumah anaknya. Itu pun harus dengan mau cuci piring, mau ngepel dan beres-beres rumah. Kadituna ngasuh incu, unggal isuk ngaturkeun incu. Nah, kamana mak? Iya ngaturkeun si Puad ka Paud. Anakna diasuh ku nini na nugus teu tanaga. Ka mana indungna? Keur senam. Jogging. Arisan.
Ibu-ibu Bayangkari. Bu, ibu, awas jangan sampai lupa nasihati suamimu, karena kelak jika akhlakmu buruk terhadap mertuamu, maka perlakuan menantumu pun akan seperti itu kepadamu. Awas, ulah nyalahkeun minantu ku naon goreng akhlak. Ngaca, akhlak urang kami toha kumaha? Ari kolot teh aya 3, hiji nu ngalahirkeun urang ka alam dunia, 2 nu ngawinkeun anakna ka urang, 3 nu ngurus dohir batin urang ngaluarkeun tina kabodohan kana kanyaho saha guru urang. Maka 3 orang inilah yang harus engkau minta ridhonya, engkau jaga hatinya, jangan sampai mereka meneteskan air mata. Kalau sampai terjadi, celakalah hidup kita. Na'udzubillah. Maka mintalah kepada Allah agar orang tua kita diselamatkan. Amin Allahumma. Rabbighfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbauna shighara. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa dhanban maghfuran wa rizqan halalan katsiran tayyiban mubarakan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah. Mudah-mudahan orang tua kita semua dijaga dari siksa kubur dan mereka ditempatkan dari nikmat kubur yang penuh dengan kenikmatan. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.